Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun, wa ahussukum ala ta'atillah wa ta'atir rasul wa ulil amri minkum. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatsa wa ruba. Al-ayat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaisa minni. Shadaqallahul azim wa shadaqar rasuluhun nabiyul habibul karim. Satu acan karena pangaosan kewajiban pikeun urang selaku ikhwan billah dulur sesama muslim rehna di Cianjur ibunya bapak hadirin nuju diuji ku Allah, mudah-mudahan anu ngantunkeun anu wafat sadayana sing maot dina kaayaan husnul khotimah min sing dicatat sebagai ganjaran syahid akhirat, dihampura dosa-dosana, ditampi amal ibadah amal kasayanana, oge anu dikartunkeunana sing dipasihan kakiatan, dipasihan katabahan katawakalan, amin ya rabbal alamin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Yang saya hormati, yang saya muliakan, pertama khususon Bapak Sahibul Bait, Bapak Soma Wijaya, Ibu Cici beserta keluarga, yang saya hormati juga tokoh agama, tokoh masyarakat, sesepuh, Bapak Kuwu, yang saya hormati Bapak Kuwu, itu Bapak Kuwu, ayah, pernah Bapak Kuwu yang saya hormati, Bapak Kasun, Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, Babinmas, Babinsa, Kum sadayana, karena ada wagi merenang rohna mararaya lah. Ya kieulah Pak Guru, ari pangajian diiringan ku hujan, barijeng eueuh epitamalaan. Kira-kira mau naik epitamalaan pinuh mal po? Pinuh. Kudu make epitamala wae ngaji teh diurang. Puji syukur kita panjatkan datang Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Pada malam yang berbahagia dalu meniko urang sadayana tiasa kempel, tiasa muwajahah dina raraga pangaosan dalam rangka walimatul urus, walimah papangantenan Asopian Hidayat sareng Teh Lilis aya di pangantenan ya sudah keluar heula tuh aya
Saur Kang Ustaz Jakage nasehat khusus kangge panganten baru, khususna umumna kangge panganten bari. Ibu ari nu baru apal teu, Bu? Tah ieu nu baru nu karak diakankeun. Ari nu bari mah nu geus boga anak 3. Jadi bari teh bari ringung we, bari ringung. Komo usum hujan harese duit mah. Ya, Bu? Aya panganten aya. Kudu keluar heula gitu. Kayak gampang, beres pengajian malilai. Sholawat teriring salam, semoga Allah limpahkan, Allah curahkan kepada junjunan alam Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat, para tabi'in, atba' tabi'in, mudah-mudahan dugi ka urang sadayana sebagai umatna, amin ya robbal alamin. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, pernikahan pertama, ayana pernikahan kita kembali kepada Abul Bashar. Siapa beliau? Nabi Adam alaihi salam. Ketika Allah subhanahu wa ta'ala ciptakan Adam, kemudian Adam ku Allah ditenden di surga. Semua fasilitas surga, segala aya, segala nyampak, segala enak. Tapi Nabi Adam teu betah. Naon sababna? Sorangan wae. Sok bapak-bapak. Sina cicing di hotel lantai 100. Seger maneh kabeh gitu, Pak Guru. Tapi dewekan bae. Mong tuh. Apa sebabe? Atis je konon. Nya Nabi Adam ke Nabi embungeun, apalagi kita manusia biasa. Ya Allah jaluk batur je kita ku mong dewekan bae. Lah kasih godog banyu alasanna teh. Takan mun aki-aki pamajikan apa karake beres 7na kawin deui. Abah atuh bah, aing eueun nu ngagodog cai cenah. Alasanana teh. Leres teh, Bu. Eukeun lah payu keneh mah kawin deui. Akhirnya Allah ciptakan Adam batur. Nyaeta dari tulang rusuk sebelah kiri nu disebut Hawa. Kenapa dari tulang rusuk? Ini tugas bagi laki-laki. Ari ngaran tulang rusuk teh semuanya aya teh tulang rusuk lempeng. Teu aya. Tulang rusuk semuanya bengkok. Hakikat asal manusia wanita itu dari tulang rusuk laki-laki Adam. Tah ieu bengkok, Ibu. Tugas seorang suami bagaimana membimbing wanita supaya lurus. Terus dikerasan, digalakan, patah, dibiarkan, tetap bengkok. Mantakan dengan harfiah Adam dan Hawa, ada perbedaan yang sangat mencolok. Naon beda Nabu Adam jeung Hawa, Bu? Adam berarti mingkem. Adam. Baka Hawa, Hawa. Mangap. Didinya geus kaciri. Lamun aya awewe rewel, pantes da awewe. Mun aya awewe beuki ngomongkeun batur, pantes da awewe. Anu aneh mun lalaki rewel. Mun lalaki hobi ngomongkeun batur. Karena dulunya Adam pendiam. Suksesnya seorang laki-laki karena dorongan wanita di belakangnya. Tapi jangan lupa, terjerumusnya seorang laki-laki juga ada wanita di belakangnya. Nauzubillahi min dzalik. Kemudian ketika Nabi Adam seorang diri meminta teman kepada Allah, Allah ciptakan Hawa. Cek Nabi Adam teh saha eta? Gulis-gulis teuing cenah eta awewe. Nya geulis da tibang kakarak hiji-hiji eta doang. Heueuh deui. Naluri seorang laki-laki ningali awewe hoyong ngadeuketan. Akhirna Nabi Adam mun zaman ayeuna mah hayang Noel, ngajak kenalan. Akhirna datang Jibril mah hatta ta'tiya bi mahriha ya Adam.
Jangan pegang dulu sebelum kau bawa bayar mas kawinnya, sebelum kau halalkan. Apa jawab Adam? Wa ma mahruha ma bisyai'un. Apa je mas kawinnya? Kita mau duwe apa-apa. Nah, kemudian malaikat Jibril menjawab bahwa mas kawinnya Siti Hawa adalah sholli ala Muhammad. Bersolawatlah engkau Adam kepada Nabi Muhammad. Ini catatan sejarah bahwa Nabi Muhammad terlahir ke dunia Nabi akhir zaman. Tapi ruh dan nur beliau Allah ciptakan sebelum adanya alam semesta. Pernikahan Adam dengan Hawa, mas kawinnya apa? Bersolawat kepada Nabi Muhammad. Enak temen ya Bu ya zaman bengen. Orang kayak zaman sekian mas kawinnya larang-larang. Lamun wong wadon ditakon, nok jaluk apa mas kawin? Pasti ngomongnya jaluk umah, jaluk mobil, jaluk emas. Siti Hawa mas kawinnya hanya dengan Sallallahu ala Muhammad. Itu yang kita kenal sebagai sholawat Jibril. Maka Kiai Anwar Lirboyo, Anwar Mansur, sesepuh Lirboyo, masih jumeneng. Beliau pesan kepada santri, alumni, jamaah semuanya, dawamkan sholawat Jibril, jangan kurang sehari semalam 5 naon? 5.000. Oh. Kurang 5.000. Waduh, mantep kurang jena. 500 mah seperti apa? 5.000. Sallallahu ala Muhammad dibagi 5 berarti pada sholat 1.000. Siap tak? Siap tak? Insya Allah. Ilaan kene nonton sinetron ya Bu ya. Kemudian Adam dan Hawa menikah. Itulah pernikahan manusia pertama. Kemudian kata Allah, ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannah wa kulam minha rogodan haitsu syi'tuma. Adam, Hawa, silahkan kau diam di sorga. Apapun yang ada di sorga, silahkan yang kau suka di sorga, silahkan kau ambil. Silahkan kau makan. Tapi ingat pesan Allah, wala taqroba hajihish sejarah. Tapi aku pesan kepadamu loroan, jangan sekali-kali mendekati pohon yang bernama pohon khuldi. Bu, manusia sifat serakah, sifat hawak, sifat penasaran, wis ana sing awit bengen. Nggih apa buatan? Sok Pak Guru. Pak Guru diajakan dahar sameja. Ieu rendang, ieu opor, ieu sate, ieu gulai, pais bebek, pais etong, pais tori, kabeh goreng tahu goreng tempe. Cek nu boga imah teh, eta mah nu dibungkus entong tah hiji tanya. Ari jelema mah panasaran. Padahal yuk balatak sameja belum tentu habis. Kekehayang nyaho itu naon. Padahal mah pais naon teh pais keyeup. Begitu dilarang berarti jangan. Tapi tidak dengan manusia. Panasaran. Nabi Adam mangawaro. Bu, cek Allah jangan mendekat bahuldi. Tapi iblis laknatullah. Manehna niup suling handapeun tangkal kayu huldi. Mantakan musik kabeh jelema resep. Karena dulunya nenek moyang kita. Adam terjebak terperdaya dengan mizmar. Seruling. Iblis niup suling di handapeun tangkal kayu huldi. Curing hak Siti Hawa. Ieu suara apa kok enak temen. Akhirna hayang ningali. Ngajakan si AA ayo acin ningali. Cek Adam teh aja marak-marak mono. Itu teh teu meunang jare Gusti Allah. Henteu cenah ningali sing kadohan mah oli. Mantakan lalaki mah eleh wae ku pamajikan teh. Leres teu? Eleh, lempes. Kumis baplang ge lulus. Sieun teu dibere kamar judul mah. Hayu atuh cenah. Borang geus nepi amprok jeung iblis, tapi iblisna jiga jelema aki-aki. Yeuh, ana minan nasihin kaula mah di dieu geus lila, mane mah anyar. Kenapa Allah melarangmu memakan buah huldi? Sebenarnya Allah tuh nguji. Tahu nggak kamu, huldi itu apa namanya? Kekal.
Padahal ketika kau memakan ini, kamu akan kekal di sini. Oh konon, iya je. Tukang cari si kakek gak konon. Anu kabita saha? Hawa. Sok bu, pak. Lamun pamajikan ajakan ke mall. Urang mau melohok aja banyak. Oh abdi pamajikan abdi. Boro-boro ke mall. Lamun diasup diantep ka haur geulis. Abdi nungguan ningguan parkir. Mending geus kaboro. Lamun maca kulhu mah menang 17 ribuan mah. Itu bijil-bijil. Awewe tah. Awewe. Salita bang belanjaan geus bang atau-atau nah awewe mah. Komo aya mah zaman online. Gedeng-gedeng paket. Pamajikan nama belanja we, lalaki nama di sawah meng nampingan, gagalang nepikeun bara rongkok, bara rotak. Pamajikan nama online. Ya Bu ya. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, akhirnya bagaimana? Siti Hawa mengambil 2 biji dalam kitab Qasaisul Anbiya. Nabi Adam meragu, ayo Kang, ora apa-apa jari si kakek tua ga. Akhirnya Nabi Adam ngambil satu, ditelan satu sampai gorokan Siti Hawa sampai dada. Akhirnya datang teguran dari Allah, semua pakaian, semua perhiasan, semua fasilitas sorga rontok, uryanan, telanjang Nabi Adam. Itulah manusia, sifat penasaran, sifat tamak itu ada. Padahal di surga kabeh walakum piha tastahil angpus. Di dalam sorga bagimu ada boleh semua yang hatimu inginkan. Jadi di sorga mah jangankan ngomong, can ngomong ge geus aya. Tapi di dunia nyata ayeuna geus kabuktiannya bunya. Terus deh Bu. Ayeuna zaman canggih. 5 menit datang paket. Hayang sambal kangkung tinggal klik. Nu biasana 3.000 jadi 10.000 tambah ongkir. Eta gambaran di surga lebih dari kitu. Walakum piha ma tastahil angpus. Bagimu akan ada dan boleh semua yang diinginkan hatimu. Karak ngerenteg hayang pais lele aya. Hayang pais hiu aya. Pais onta aya. Teu kudu mayar di surga mah. Masya Allah. Ayeuna di dunia ge geus semene enake ya Bu ya. Sing penting ATM-nya ke lelaki ayeuna kudu barisan ngala duit. Nyapanya? Oh, ayeuna mah awewe Masya Allah mun lalaki teu bisa ngala duit. Baheula ngadenge teh nyebunya ada uang abang sayang, enggak ada uang abang tendang. Bener kejadian. Tadi tendang mangkat ke luar negeri ayeuna. Nauzubillah min salik. Duit malulu ayeuna zaman ayeuna. Kemudian Nabi Adam diturunkan di India. Siti Hawa diturunkan di Jeddah. Jeddah teh Saudi Arabia. Bu, Nabi Adam menangis. Nangis 100 tahun sekian. Diabadikan doa Nabi Adam di dalam Al-Quran. Rabbana dholamna angpusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Bahkan di kitab Qasaisul Anbiya, air mata Nabi Adam menangis, menetes sampai muncullah sungai. Jare sejarah bener wong kanda, bohonge wong kanda. Itu mengalir menjadi sungai Gangga. Makanya orang India kalau habis keluar negeri, masuk India harus mandi di sungai Gangga. Karena tahu sejarah, konon Nabi Adam tobat di situ. Ibu bapak hadirin rahimakumullah. Setelah dinyatakan oleh Allah bahwa Nabi Adam diterima tobatnya, akhirnya Nabi Adam berjalan mencari Hawa. Itu sudah lama tidak berjumpa. Nabi Adam dewekan di India, Siti Hawa dewekan di Jeddah. Akhirnya perjalanan, durung ana mobil, durung ana pesawat. Nabi Adam melaku Bu, lempang ke mana? Ke Jeddah. Ini dalam sejarah. Nabi Adam dari India
Siti Hawa dari Jeddah. Ketemunya di Padang Arafah. Arafah mana, Bu? Masih Mekah, Saudi. Nabi Adam dari India mencari Siti Hawa, ketemunya di Jabal Rahmah Arafah. Siti Hawa mencari suami, ketemunya di Jabal Rahmah. Ini bisa kita ambil pelajaran bahwa Nabi Adam beribu-ribu kilometer untuk mencari suami. Sedangkan Siti Hawa dari Jeddah kemana? Ke Arafah sekitar 120 kilometer. Jeddah Mekah kan sekitar 120-an. Ke Arafah, Mekah Arafah 25. Tapi Nabi Adam dari India. Mantakan cek orang Sunda, lalaki panjang lengkah. Lalaki panjang lengkah. Lengkah na awewe pondok. Pondok naona? Pondok lengkah na jadi nuneangan awewe teh zaman baheula mah lalaki nuneangan awewe. Tapi zaman ayeuna mah awewe anu ngendong di imah. Aya nu kitu, Bu. Ayahnya. Itulah dunia sudah terbalik. Lamun awewe tahun 80, tahun 70 mah awewe mun keur ulin cenah di emper aya lalaki liwat teh nyumput. Era paling ngintip, gitu kan? Ayeuna mah awewe teh nyamperkeun lalaki. Itulah zaman sudah akhir. Ibu bapak hadirin rahimakumullah. Kemudian dari pernikahan Adam dan Hawa setelah berjumpa di Arafah, maka turun ke Muzdalifah. Muzdalifah teh mabit. Karena sudah lama tidak berjumpa, maka Adam dan Hawa teh sono. Untuk melampiaskan sono berarti ngendong di Muzdalifah. Panganten anyar. Mantakan orang hajian sih nginep di Muzdalifah. Sejarahnya Nabi Adam. Maka lahirlah dari Nabi Adam dan Hawa, lahirlah sosok kembar. Anak pertama. Yang pertama Qabil dan Iklima. Guanteng, gulis. 1 tahun kemudian Hawa hamil deui. Karena di dalam kitab Qasaisul Anbiya Nabi Adam dan Hawa eta putrana 40 hiji. Kembar terus 20 berarti 40 bontot hiji Nabi Sis. Jadi 40 hiji. Kita ngajuru wae nyakeun bae da kakarak eta doang jelemana. Mun ngajuruna hiji menyelila. Akhirnya setelah dewasa, Qabil Iklima ganteng dan gelis. Lahir adina nu kadua Habil dan Labuda teu kasep teu geulis. Ketika datang syariat dari Allah, pernikahan mereka harus disilang. Ulah anu kambaran. Qabil, kamu harus menikah dengan Labuda. Habil, kamu yang tidak ganteng nikah dengan Iklima nu cantik. Jadi ngadangdanan turunan. Nu kasep kanu goreng kanu geulis gitu. Takan rumah sagelis kudu dae kanu goreng. Mun nu kasep kanu geulis nu goreng jeung nu goreng ke anakna kumaha? Tuh, nyabunya. Bu. Boga salaki mendingan kasep mendingan goreng, Bu. Mendingan goreng bener. Boga salaki kasep mah gegebegan wae hatena. Teu tibra sare. Jam 10 salaki can balik ibu teu bisa sare. Sieun anu aya nu ngampihan. Bener teu? Boga salaki goreng mati berasa are, udah penting mengiriman duit cenah. Heeh, Bu. Ayeuna salaki naha kunaon nu geulis loba nu bangor. Tuh. Boga pamajikan geulis loba nu bangor, nu goreng mah balala. Ngan paling musibah mun boga pamajikan keur mah goreng. Bangor deh. Eta mah musibah. Kemudian, Bu, si Qabil dititah nikah kasih Habil teh ora gelem mong je Bapak Adam. Masa kita semene gantengnya dikongkon rabi bari Labuda sing blesak je mong gitu mah. Hayang kawin jeung nusa kembaran wae. Akhirnya si Qabil apa, Bu? Dididik, dibimbing oleh iblis untuk membunuh saudara kandungnya si Habil. Makanya pembunuhan pertama di dunia itu dilakukan oleh Qabil membunuh Habil. Gara-gara naon? Marbutkeun awewe.
aya ti baheulana. Silih kadek, silih jotos gara-gara marebutkeun awewe. Bahkan diabadikeun di dalam Quran, si Qabil bingung ieu kumaha cara maehan jelema. Iblis ngutus manuk gagak. Takkan gagak diharamkeun teh, Bu. Jadi gagak aya dua, nu hiji ngambil batu, batuna dipurakeun ka manuk, nu hiji deui mati. Oh, cara membunuh teh mengkonon. Akhirna Qabil teh nyokot batu digedikeun ka palana Habil. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampai hari kiamat ketika ada peristiwa pembunuhan, maka dosanya Qabil kabagian. Karena dia orang pertama yang melakukan pembunuhan. Man sanna sunnatan hasanah. Barang siapa yang berbuat kebaikan, maka pahala orang yang mengikutinya setelahnya akan kebagian. Tapi sebaliknya, man sanna sunnatan sayyi'ah. Barang siapa berbuat kejelekan, maka baginya dosanya dan dosa orang-orang setelahnya sampai kiamat. Tuh, Bu. Mantakan berbuat kebaikan, pahalana ngalir. Berbuat kejelekan, terus pahalana ngalir. Ketika kita menjadikan contoh di dalam kebaikan atau dalam kejelekan. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, tah pernikahan teh berarti syariat agama. Terus teh, Nabi Adam ge teu betaheun di surga lamun sorangan. Urang oge hirup teh bisa betah adem ayem teh karena lobaan. Urang teh ngariung jeung dulur jeung tetangga. Awas nyebunya tetangga teh saudara kita yang paling dekat. Terus teh, Bu. Terus teh, Bu. Mantakan di dalam Al-Qur'an jar tetangga itu diamanatkan oleh Allah. Berbuat kepada tetangga, berbuat baik kepada tetangga itu hukumnya wajib. Berbuat dosa, berbuat jelek kepada tetangga itu hukumnya dosa besar. Karena tetangga adalah saudara kita terdekat. Lamun urang boga dulur di Jakarta, boga dulur di Surabaya, tengah peuting rek ngajuru mulus beuteung, anu pangheulana ngariung saha? Dulur pa tetangga? Tetangga. Makana tetangga punya hak yang istimewa di dalam Al-Qur'an. Kita harus baik dengan tetangga. Gitu, Bu. Mere nyeri tetangga dosa, mere nyeri ka batur dosa, mere nyeri ka tetangga lebih dosa. Tuh. Bogoh ka batur dosa, bogoh ka tetangga. Pamajikan tetangga maksudna iranda mah teu nanaon. Selingkuh jeung nu jauh dosa, selingkuh jeung tetangga leuwih dosa karena tetangga punya hak yang istimewa di dalam Al-Qur'an. Sampai agamanya non-muslim sekalipun dia punya hak kalau kita tetanggaan. Sampai Nabi, kalau kamu masak, airnya tolong banyakin biar tetangga kebagian. Jadi lamun ngangen, Bu, cek Nabi caina sina loba supaya tetangga kebagian. Mun kira-kira moal ngabagian tetangga, masakna nyumput. Bang meuli lauk hayam 1/2 kilo ngadekanana di buruan, ketrok. Muter kata tangga nanyakeun sereh, ari mere henteu dosa. Ai moal mere ari rumah samedit numput. Tibang meuli lauk hayam 1/2 kilo nanyakeun sereh muni muter ke perapatan. Dosa teh, Bu. Salaki tas balik usaha di Jakarta mawa rambutan. Kira-kira kebagian moal tetangga moalnya sumputkeun. Ieu mah ngawurkeun cangkangna ngahaja hareupeun tetangga. Teu meunang eta ge sarua. Dosa. Pokoknya mata tangga teh punya hak lebih di dalam Al-Quran. Boga adik di Jakarta, boga adik di Surabaya, dengan mantakan termasuk orang yang akan mendapatkan naungan surga arasnya Allah, yaitu bukan saudara. Dia itu bukan saudara saya, tapi sapa pahit sama manis. Saka nyeri. Nalika urang butuh, manehna butuh tatalang tutulung, eta teh geuning ganjarana ageng pisan, Pak, Bu. Ibuan pilah lain sadara, tapi jadi asa dulur, nyen persaudaraan kunaon? Sarua sok salat, sarua sok haji, sarua sok ngaji. Pokona mah suka senang bareng-bareng. Lamun urang butuh duit sok nginjem ka manehna. Giliran manehna butuh ka urang eueuh. Pinter kodek. Urang teu boga beas nginjem ka manehna butuh, urang ge eueuh. Nyalain sehidup semati teh mah nu kitu mah. Pokona nyieun duduluran padahal dia bukan dulur. Eta termasuk 1 dari 7 orang yang akan mendapatkan naungan aras
Allah. Asal fillah. Tatangga teh leuwih deukeut tibatan saudaranya. Saudara orang di jauh di Jakarta. Saudara orang di Surabaya. Saudara orang di Semarang. Sementara tetangga sarua sholat, sarua ngaji. Haknya harus dijaga. Harus berbuat baik dengan tetangga. Kade tetangga aya hak istimewa di dalam Al-Quran. Sohibil zambinya. Ibu bapak hadirin rahimakumullah. Kemudian setelah Nabi Adam, Siti Hawa, sejarah mencatat bahwa pernikahan yang paling fenomenal adalah pernikahan baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa disebut fenomenal? Karena Nabi Muhammad bujangan tulen nikah sareng Khadijah janda kaya. Bu, Kangjeng Nabi umurna 25. Siti Khadijah umurna 40, janda. Tapi jandana itu janda super ya. Ceritana di dalam kitab Qasaisul Anbiya. Siti Khadijah teh Bu beunang kadeuleu beuntak kadang serang kulit. Paringanna harta mirasa pamannya sendiri menanyakan tentang cintanya kepada Muhammad. Malah didukung, aku dukung. Karena saya yakin Muhammad adalah calon nabi dan calon rasul. Jadi pas Nabi Muhammad juga beres dagangan teh Muhammad itu poin lah. Tuduh poin naon juragan menjaman ayeuna nama nembak. Jadi lalaki geus anu mah kieu Muhammad anjeun lengoh mama lengoh kumaha mun Muhammad jadi imam jadi suami mama. Nabi Muhammad kaget nya atoh nya reuwas nya isin nya era deg nyonya besar daftar Abu Hala gua dijam teh bisa nanyakeun pepotongan Abu Siti Khadijah Abu Hala. Apa jawab Nabi Muhammad? Nanti saya mau tanya dulu sama orang tua. Akhirnya Nabi Muhammad tanya kepada Abi Thalib. Mang, geuningan Ibu Khadijah teh bogohun ka uing. Kumaha Mang? Hah? Apa jawab Abi Thalib? Tarima Muhammad. Tarima. Bisa nih. Karena Siti Khadijah walaupun janda itu mah janda ge dan din dun. Eta bedana Bu, jangan be pemajikan nanti kudu dan dindun dan hade dandanan din hade agama na dun hade dunya na nya geulis bari jeung randa ge mah semok demplon mahi duit terus deh Bu mahi duit terus din tukang ibadah akhlakna alus turunan alus dun pangbeungharna tarima Muhammad ulah soten yangan pamajikan teh anu dat goreng adat kasolaki teh kaop kudung-kudung serenteng kudung-kudung serenteng meni popolotot bari tulang cangkeng dit pedit lalaki rek mere udud ge dibere daun kawung insyaallah karoko eta sakalian cenah daun kelapa duruk cenah salaki balik duit teh dikaradahan kabeh Bu ari nyopet duit salaki dosa teu Bu, itu tuh. Ari nyopet duit salaki dosa teu? Dosa henteu nyopet duit salaki. Soalnya pagaweanana meureunnan. Bu, seorang istri yang mencuri uang suami itu sama haram. Lamun salakina geus mahi napakohna. Mah tak keur belanja, mah keur jajan budak, keur listrik bulanan tah. Salaki teh kampal kumpul meureun hayang meuli enmek
apa kayak ngagade sawah apa naon. Ibu nyopet teh anu cengcelengan haram dan dosa. Kecuali mun boga salaki dahar hayang aya deungeuna tapi tara mere duit eta mah copet we nu kitu mah. Lamun salaki geus mahi nafaqah sesuai prosedur fikih, ibu nyopet duit salaki teh haram. Kuduna kumaha? Kuduna bebeja. Ari bebeja sok ulaheun. Ibu kudu nyaho situasi dan kondisi. Wali bejaan amalkeun moal ieu panganten bari ya. Bu, tudah gari di jatah mah urang beulieun moal ka beuli baju, moal ka beuli skincare. Loh. Skincare. Bu, lamun ibu rek nganjuk baju, bebeja heula tong ka salaki. Nya bebeja mah carekan ulaheun. Bebejana kudu nyaho situasi dan kondisi. Ieu mah salaki balik ti sawah kesang gogobrot, bebeja boga hutang ka tukang anjuk, tukang kreditnya ngambek. Lamun ibu rek nganjuk baju, bebejana tas salat Isya. Salaki kan capek balik di sawah, dipencetan ku ibu bitisna. Aduh. Ngeunaheun nya ngonah. Pak, mama rek ngomong ya kajeun teu kajeun. Ngambek moal. Gitu. Bari kencengan mencetanana Pak gurunya. Gitu. Ya. Mama teh nganjuk baju gamis. Ah, ajeun teu bari dipencet tah. Kajeun. Tilu, kajeun. Barahaan, 600-an, kajeun deui wae. Moal malah ngambek, ulah nyopet. Nyopet duit salaki teh dosa. Mansakan mendingan konsensus perjanjian. Ari dina agama mah Bu, pamajikan teh sistemna dijatah ku salaki. Tapi awewe zaman ayeuna embung dijatah teh. Salaki nu digawe ki ATM-na mah hayang mamah wae nu nyekelna teh. Bener teu? Nya teu nanaon salakina ridho mah, nu penting pamajikanana sing bisa ngatur. Walaupun dina fikih mah sanes kitu. Teu nanaon, asal mama diberi kepercayaan ke bawah sing bener tah awas, sing aya sesana. Ari fikih mah sabenerna jatah awewe teh per hari per minggu kitu. Tapi rata-rata awewe zaman ayeuna embungeun dijatah, hayangna digebrokeun. Soalna naon? Mun duit dicekel ku salaki bisi nyandung teu kanyaho. Loba contoh aja nanya. Ibu bapak hadirin rahimakumullah. Nabi Muhammad menikah dengan Siti Khadijah. Awas. Nabi Muhammad istrina memang lebih dari satu. Poligami. Tapi pertama Nabi Muhammad menikah Siti Khadijah. Sampai Siti Khadijah meninggal. Nabi Muhammad itu poligami. Hanya satu istri. Wala yantiku anil hawa in huwa illa wahyu. Ulah alasan nyandung gara-gara Nabi Muhammad nyandung. Nabi Muhammad kabeh wahyu ti Gusti Allah. Kenapa? Karena jangankan beliau menikah lagi, hicepna, senyumnya itu Allah. Ulah kusak nyaruakeun Nabi. Kanjeng Nabi dari sekian banyak istri eta seuseurna randa kok kolot. Ini rata-rata nu nyandung kandung ora kanu kolot. Kandung ora. Bebeja tara. Bu, ai cek ibu mendingan boga salaki nu bager apa nu jujur. Nu pinter apa nu jujur. Mun milih dengan jujur. Lamun salaki ngomong mah, bapak ngomong nih sejujur-jujurnya mau kawin lagi. Kumaha tah? Dengan ngabohong, Pak. Bu, Pak, punten. Yang dinikah oleh Nabi Muhammad, bahkan Siti Aisyah masih 9 tahun, itu perintah Allah. Kenapa? Karena pada masa itu zaman perang. Lalaki nama raot, randa loba. Mun teu dikawin, eueuh nu nanggung jawab, bakal lebih madarat. Kemudian eta si janda tua teh anak yatimna loba. Bahkan aya nu dikilir ge diberekeun ka Siti Aisyah. Karena hanya Nabi menikah untuk menjaga haknya sebagai perempuan dan untuk melindungi yatim-yatim. Mun zaman ayeuna mah ya kanyahoan, ngaringkuk di nu ngora. Kanyahoan geus kawin lebe, digerebek ku nu kolot. Geus ayeuna mah
Mamah rek ngomong ke bapak, milih mamah apa milih si eta? Ya si eta, ya gitu. Mantakan mun boga salaki kanyahoan di nungora, ulah sok pura-pura milih bu, seret wae. Ima sok-sokan rek dipilih, sok milih, rek milih mamah apa milih si eta? Ya pasti si eta. Eta mah ngora kene cenah. Aya tamu ka abdi kitu. Sugan teh cenah milih rek milih ka euceul nya moal ka dinya cek abdi teh. Geus ka diseret wae. Geus aya anak ieu tuh. Nek nyandung tong sok ngomong-ngomong sunah rasul ka hayang teh. Beda. Urang matina nafsu. Kan ibu di mana-mana aya kiai sok ngomong nyandung, ibu paling geuleuh nya bunya. Padahal tadi kuce Ustazah Ai ayatnya jelas. Fankihu ma tobalakum minan nisa masna wasulasa waruba. Wahai laki-laki silahkan kau menikah dengan wanita yang kau sukai. Boleh 2, boleh 3, dan boleh 4. Paling geuleuh ibu-ibu mah ngadenge nyandung. Ibu boleh gak senang dengan nyandung, tapi ibu jangan benci apalagi menyalahkan Al-Qur'an. Faktanya di dalam Al-Quran boleh. Lamun boleh bukan berarti menyuruh, betul? Itu boleh. Lanjutkan kaditu. Fa in hibtum alla ta'dilu fawahidah. Jika kamu takut tidak bisa berbuat adil, maka nikah cukup hijigin teu seep pa gurunya. Hiji kitu bea. Geureuh yeuh we nu aya. Eta. Tapi nunggus nyandung teruskeun. Nu encan mikir-mikir kade. Soalnya bensin naik, resiko ge naik. Hiji ge nepakan we tarang. Ari nu nyandung teh lalakonna kieu, Bu. Mangkat ka nu ngora. Di, sugan teh cenah bapak di ditu mamah teu nyangu. Nah, sia. Balik ka nu kolot. Di, mamah teu nyangu, udah bapak sugan teh di ditu. Lapar. Mutuna mah di ditu dahar. Bingung. Nya anu geus mah teruskeun da aya keteranganana. Nun can wayana mikir. Fa in hibtum alla ta'dilu fawahidah. Hok digual. Kenapa di dalam Islam hikmahnya apa sih masalah poligami? Sampai negara agama non muslim mencaci menghujat itu sebagai alasan untuk melecehkan Islam. Bu, Pak, mual pati-pati Al-Quran membolehkan poligami, aya hikmahna. Pertama, kondisi zaman harita zaman perang. Otomatis ketika perang, lalaki ratusan ribu meninggal, awewena randa. Ih lamun teu dikawin nyandung, ih randa gelatak lutuk kumaha. Daripada selingkuh tederumuk, mendingan diresmikeun. Setuju teu tah? Zaman baheula. Kok sampai 4 berarti menambah? Ibu jangan jawab menambah. Sebelum Islam ada, jahiliyah, itu zaman jahiliyah, aya lalaki pamajikan 40. Si Ghailan, kafir, masuk Islam. Maneh pamajikan 40. Cek Nabi, ikhtar. Pilih opat, buang sesana. Berarti ternyata agama Islam itu melindungi. Opatnya lain nambahan, mengurangi. Karena sebelum Islam, zaman jahiliyah, lalaki nepi ka 40. Cuman kafir baheula, Bu. Tah opatnya naon? Karena memang jumlahnya randana loba. Tah, kemudian ketika stabil, lalaki na loba, awewe geus loba, ya ciut satu. Ayeuna ieu akhir zaman. Tanyakan ka RT. Teh, randa jeung duda lobaan mana? Jujur. Randa jeung duda lobaan mana? Tah, berarti poligami teh memang saat yang tepat. Taguluhun dewa ibu-ibu. Ya. Jadi sakali deui, boleh ibu tidak setuju dengan poligami, tapi entong geuleuh kana Al-Qur'an. Abdi titip ka bapak-bapak, cukup hiji wae supaya di darat ka darat jadi salogat bareng-bareng salat, kacai jadi saleuwi bareng-bareng ngaji. Karena tujuan pernikahan bukan hanya nafsu, tapi sakinah mawadah warahmah. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, nasihat kanggo panganten anyar.
namina panganten baru. Oge pepeling ka panganten lawas ngaranna panganten bari. Ari panganten baru mah Bu, okos motor Beat anyar ti dealer. Pak Guru meser motor anyar Beatnya 18 juta. Ari panganten bari mah kos Vespa anu tahun 80. Kahiji naon perbedaanana? Ari panganten anyar mah Beat anyar karake di starter langsung ces asada. Hari Vespa mah dijejakan diburu gudug teu dekeun sada. Tapi ka dijongklokeun tok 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 tok. Panganten baru ya Neng Lilis jeung A Sofyan. Kadak ditoel ya langsung ngajret di kamar. Bener teu? Ditoel langsung ngajret. Aa gitu. Tapi mun panganten bari geus ditoel. Dijejak nyejak deui Vespa. Dekeun panas-panas Pak Guru. Bedana Vespa teh kitu tah. Padahal masakinah mawadah warohmah. Sakinah teh anteng nyaman hidup bersamamu. Moal bisa eta sakinah terwujud lamun teu bisa ngajaga sare bareng dahar ibadah bareng. Tapi rata-rata lamun geus boga anak, komo geus 3 anakna sare teh misah kamar jeung salaki teh. Bener teh tah? Tuh bener cenah ge. Ngaronyokna teh jeung anak we. Aki-aki mah di ditu we kamarna ge deukeut hawu. Nya lain Pak Haji da urang mah aki-aki geus karolot teh tara butuh. Lain masalah butuh. Lamun geus karolot ge sare mah kudu bareng. Aki-aki urang eungap cenah. Aki urang mah cenah heesna kosok kerek gandeng. Make helm sugan punya. Mun rumah geus kolot, tetep sare kudu bareng. Bisi paeh teu kanyahoan ibunya. Di mana rek sakinahna? Panganten nanya rumah dahar ge bareng kan? Tapi ka jengkol dipangmesekeun, peuteuy dipangmesekeun, aya kokobokan. Yang Lilis mun dahar ayeuna jeung Asopyan. Aya kokobokan jeung elap. Bara bulan aya elap, Bu. Sarua abdi kos itu. Keur panganten anyar mah aya kokobokan biasa variasi. Lila-lila mah nya kokobokna kabak nyebunya. Elap mah komo pangheulana eueuh lapang eueuh we. Lila-lila mah dahar ge geus teu bareng. Akhirna Bu nyaho tuh kamari di Facebook. Pamajikan ayeuna kan rame, hayangna senam wae Pak Guru. Ayeuna emang senam meunang teu senam Pak Haji? Ku abdi jawab, senam teh kahiji kebugaran kesehatan boleh. Boleh dengan berbagai catatan. Hiji kudu AWWKB. AWKB Pak Guru. Ibu-ibu nu rame abdinya senam poe ieu. Seug hiji AWKB. Kadua ye. Kadua Bu, jangan mempertontonkan lekuk-lekuk tubuh. Mun bisa mah senamna teh make gamis atau make daster Bu. Masalahnya kan merecet. Sok aya teh nya batur ke tukang domba, teh ngarit, nempo ibu-ibu senam teh pot eureun heula. Resep kitu. Ayo. Nomor katilu, senam teh boleh, lain menang, lain kudu boleh. Kesehatan kan? Boleh. Kahiji tadi tah AWWKB. Kadua jangan mertontonkan lekuk tubuh. Nu katilu nyangu beres, nyeuseum beres, ngepel beres. Ulah kos di Facebook salakina balik tas mopok gagalang jam 11. Hayang daang balik. Kosmos garing, ieu garing. Emasnya ka mana? Senam cenah di desa. Kosmosna dipanggul jeung kompor bandingkeun. Kira-kira mun senam kos itu bener teu? Nya henteu. Jadi nyalamun dek disebut kesehatan bolehnya ulah saminggu menipul rentet, saminggu senam kabeh. Tempo matas isa. Senam meni malenor, skincare dipake, glowing dipake. Salakina manonggeng di sawah. Giliran isa salakina ngadeukeutang. Makena kayu putih, Geliga, boro-boro skincare. Eta tah gara-garana motor Vespa ditowel, diselah, dijongklokeun ge kitu we kala ngajotosan. Vespa, tempo masalah kina KCI ngadat. Tuh, mantakan lamun jelema sok KCI,
Aya orang di sok kacai aya. Aya sih. Ditanya nu sok kacai hari sia kacai wae pan sia boga pamajikan. Ye Kang Haji, orang cai mah bala lager tuh. Urang karang liwat geus digupayan. Di cina ngopi, susu. Karak eureun geus ditungtun. Urang rumah tangga geus belasan tahun jeung pamajikan can pernah ngaranna ditawaran tuh. Ternyata pelampiasan seorang lelaki kacai teh karena hirup jeung pamajikan can pernah ditawar. Mantak naon ditawaran tong gengsi-gengsi teh da ibu teh menang meuli salaki. Nyamureun cenah orang CI mah dibayar, kos itu nama dagang. Emang ibu ku salaki tara dibayar? Bu dibayar tara, Bu? Ibu ulah nyebutkeun tara dibayar, ari orang CI mah diketengkeun, ibu mah ditebaskeun. Dibajongkeun baheula. Bongan saha ngabajongkeunna murah teuing. Saya terima nikahnya Neng Ii binti dengan mas kawin bareto tibang 10.000 tunai. Saumur hirup ibu teh geus dibajongkeun ka salaki. Murah teuing baheula. Ya orang CI mah di sore kene mah meureunan 300, lamun geus janari mah 150. Yang geus kasubuhnakeun mah nya 70 sih kananya. Kira-kira komo ngeri kici kieu mah sarua sarepi nanaon ge Bu? Sarepi. Kali-kalinya punya nawaran ka salaki teh tah. Tah urang teh meuli second care teh duitna duit ti salaki. Tah panganten bari teh kos kitu. Nomor kadua ari Vespa mah panganten bari knalpotna teh sok kebul. Ari motor Beat mah seungit ngebulna teh. Taranya Vespa mah bletuk we. Bener teh, Bu? Bu, panganten anyar ya, pamajikan abdi lah, tong ka usah batur. Keur dahar, ngik we hitut. Beureum beungeutna, Bu. Era. Naon eta? Motor Beat, knalpotna masih herang. Tapi Vespa salaki keur dahar mirasa, ih, meruput we eta knalpotna teh. Naon abah sia meni mendelik. Pos teu beuki wae, kitu ngomongna teh. Ari rek ditembalan kalagalakan pamajikan. Gitu, aya geus panganten bari mah hitut teh geus teu era deui. Bu, era teh hitut geus salaki. Ya henteu da salakina ge sarua capirit teu eraeun cenah. Heuh kitu nama. Nomor katilu naon, Bu? Panganten bari jeung panganten baru. Motor Beat mangirit. Panganten baru mangir. Vespa mah borosok. Neng Lilis dipasihan duit 100.000 sabulan aya kene wae. Naon sababna? Nya dahar di mitoha tuh. Tapi lamun panganten bari Vespa diisian bensin CF, 2 tak CF, isian solar CF. Sok ibu-ibu panganten bari dibere 5 juta ke CF. 3 poe kurang kene wae. Tempo mah salaki nanya, "Mah, kamari duit 5 juta aya keneh?" Salaki nanya bener, "Mah, duit aya keneh?" Ngajawabna 18. Jadi sakit, wah. Lalaki nanya, "Duit aya keneh?" Ngajawabna, "Tibang duit sakitu, mayar sakitu can budak ieu, can anakna boga jajan." Dosa ta teh, Bu. Ngomong, duit CF, ka dieu minta deui, kan kitu wae. Ibu salaki bener-bener nanya ngajawabna nepi ka 18. Dosa nyebunya. Eta dina hukumna wanita yang meninggikan suara lebih tinggi daripada suara suami, dosa. Tuh. Bahkan pula mencek dina hukum, andaikan sesama makhluk itu boleh sujud, maka wanita itu sujud kepada suami. Tapi sayang sujud itu tidak boleh. Ya, abdi rek kisah nyata nyebutnya. Dina kitab, ibu kenal Siti Fatimah? Kenalnya Bu ya? Putri Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Siti Fatimah teh nuju bobo jeung Sayyidina Ali. Ngaranna bobo siang, barangkali ngaler ngidul ngomong. Ada kata-kata dari Fatimah yang membuat Sayyidina Ali sakit hatina. Akhirnya Sayyidina Ali teh ngeblengep. Ngeblengep, Bu. Tersinggung oleh ucapan dari istri. Biasana barangkali lamun orang gantar mahnya sok ngabanding-bandingkeun salaki tatang deuleuh nah salaki batur mah cenah.
pamajikanana geulangna ge nepikeun kana sikut. Duh. Emang ibu hayang geulang nepi ka sikut? Hese nilepna ge, Bu. Sayyidina Ali teh Bu icing ngebelengep. Siti Fatimah seorang istri yang soleh tahu dan paham suaminya tersinggung. Kaget sieun. Naon sababna? Tahu ridho saya ada di ridho suami. Akhirna menta hampura masih camberut we Sayyidina Alina. Fatobtu, saya mengelilingi suami saya 7 putaran. Sayyidina Ali masih camberut kan ya Pak. 11 putaran toab masih camberut kan ya Pak. Orang Tanjung Sari mah boga salaki camberut. Aya nu sok diputaran di kulilingan. Bubulieun teuing kumasep. Camberut cor teuing kek dibutuheun mah kokorobet deui kitu di urang mah. Tuh betul cenah ge. Pokona mah wanita mah eueuh salah namun pasea ketep kudu salaki nu nyampeurkeun nya panya. Siti Fatimah mah henteu. Fatop tuh muter ngarayu-rayu suami namun cek urang nepi ka kumaha nya menari-nari. Sampai 21 cek Sayyidina Ali teh heueuh di hampura ngantong deui-deui nya nengnya ngomong ka situ teh nyeri teh cenah da sanu teu hayang nyenengkeun pamajikan ari eueuh duitna kan kitu kira-kira barang geus di hampura ku suamina Siti Fatimah langsung datang ke ayahanda ka Nabi Muhammad dengan wajah yang berseri-seri. Neng aya naon geuning siga bunga ieu cenah bapak neng teh tadi teh keur bobo jeung si Aa teh tersinggung camberut terus nya neng entah hampura teu dihampura nepi ka nguriling 7 11 teu dihampura geus 11 dihampura apa Nabi Muhammad mah anak sasadu teh teu ngabela anak teu kos urang anak pasya gegembol ka urang heuh geus ya moal teu payudis yang ngaranda ge ngorak keneh emangna salaki sia mah anu ulah kitu nya Bu nya awas salaki ulah pipilueun rumah tangga ulah pipilueun kosi Lesti kamari nya Bu nya mun ganjleng salam jagat mutuna mainna panganten deui kitu nya Bu nya rumah tangga teh kitu tong nyarahueun batur burung gelo ge salaki urang nya Bu nya kemudian cek Nabi Muhammad naon wahai Fatimah putriku tercinta andaikan kamu mati pada saat suamimu masih marah aku ayahmu Muhammad Rasulullah tidak akan ikut mensolati jenazahmu. Ngeri itu Bu. Ngeri itu. Fatimah anak Nabi. Mun maot na teu diridoan ku salaki. Nabi moal daek nyolatkeun. Mantakan awewe mah ridho suami teh koncina sorga. Mantakan ibu kudu getol menta hampura ka salaki. Robiah Adawiyah nepi ka jadi wali kunaon? Mual bisa sare satungtungen tahampura ka salaki. Berarti unggal rek sare. Ari urang mah rek unggal rek sare mah rasana teh ku berat teh. Minimal rek Jumatan balik Jumatan urang teh ngentah hampu. Tuh kan salaki urang mah tara Jumatan Pak Haji gelo. Ya Bu. Lamun poe Jumat teh bapana poe Jumat ka sawahna ulah burang ting balik nih jam 10 balik heeh. Ku ibu diojok-ojok. Take teh lamun datang teh salaki Bu. Ta bapana baju kokona, sampingna, kopeahna, sejadahna. Ya duitna cenah keur pisan kotak 2.000. Emang di dia ngisian kotak berhasil? 2.000. Da abdi ge nyaho bendaharana di ibu sih. Padahal Bu, abdi kamari tas ziarah ka Banten. Si naik WC umum dia naik Bu ngising ge na. Masya Allah wa tabarakallah. Bu, jadi salaki urang Jumatan, ibu mandi. Terus ibu keprek-keprek di dapur. Salaki datang teh dirontok, ditungtun. Ngentah hampura. Insya Allah. Kemudian terakhir hikmah dari pernikahan teh teu aya sanes supaya ketika kita sebagai orang tua meninggal dunia urang aya nu neruskeun aya nu ngadoakeun sebagaimana sabda Nabi